Siasatan. Keur gawe naon tuh ngajedog di dieu sorangan kayak. Aduh, aing keur pararusing yeuh. Ah, pusing we pusing sama awewe teu gableg atuh mikiran naon. Ih, pan ari aing teh heueuh usaha mah henteu, ngan aing kahayang teh aing hayang kabikang ka awewe hayang bidan anak hiji, ngan aing teh boga pigaweun. Bidan. Atuh sia teh ngaca beungeut kitu tah anjing. Pagawean teu gableg hayang wae ka bidan. Anjing. Ayeuna mah lain masalah ku beungeut na. Ayeuna mah herangan beunang, nu penting mah duit, duit. Ih heueuh, tapi sia kudu ngaca diri heula goblok. Pagawean teu gableg, pagawean molor sia teh. Aya duit tini ek payu ka bidan kumaha tuh? Ah, aya ngajual embe aki aing wae kere ya, Gung.